Tetep gelis, tetep ngararai ibu hidup. Tah ieu gelis, kasep ieu teh ibu hidup. Anu ngakandung hidup ti alif, ti dikandung, dibabarkeun, disakolakeun, dididik, tur ayeuna dinikahkeun. Tah ieu mama hidup teh gelis, sok nedapi doa na gelis kasep. Nedapi doa, sungkeun hampurana. Mangga kasep gelis kiranya lupuh kana jantan ibu hidup. Mama, hapunten abdi mama, hapunten lahir batin, hapunten dosa-dosa abdi mama. Duh kayeuna abdi teh teu acan tiasa mulang tarima kana jantan indung, teu acan tiasa mulang tarima. Mama anu tos nalahirkeun abdi, ngasuh, ngadidik. Mama sakali deui doakeun abdi, abdi ayeuna bade ngarumah tangga. Mama doakeun abdi cing bagja, cing waluya, cing jantan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dirangkul mamah nagelis kasep, dirangkul mamah, sok dipeluk mamah. Anak king, anak mama, beraku mamah didoakeun hidup gelis kasep. Mung biasa ngadoakeun mamah, teu biasa nyogemakeun hidup menjadi anak. Mung sakieu bisa dipikeun ku mamah, hampura mamah gelis kasep. Ku mamah didoakeun hidup cing bagja, cing waluya, cing jembar, cing tiasa ngangkat harkat derajat indung jeung bapak gelis kasep. Beral anak king ku mamah didoakeun. Mangga saben dicium keningna. Mamah dicium kening murah kali, dicium kening lagi. Ayo ngalih, ayo ngalih kamu jantan ngalih. Apa lagi itu? Jepang panangna, tah ieu teh mamah mertua hidup gelis kasep. Nah ulah dianggap ieu teh mamah mertua. Anggap ieu teh mamah nyalira anu tos ngalahirkeun hidup gelis kasep. Mangga geranyang kana janten ibu mertua hidup. Sok nyalong gelis kana janten mama. Mama doakeun abdi mama, tampi abdi mama janten urang kalih mama pituin mama. Ulah dianggap abdi teh menantu mama, anggap abdi teh urang kalih mama. Asli mama doakeun abdi. Mangga neng gelis dirangkul mama, kasep dirangkul mama. Beral anaki dinten ieu hidup pas janten murang kalih mamah pituin asli. Mamah titip ka hidup sing tiasa ngajagi rumah tangga ieu, sing tiasa ngangkat harkat derajat indung jeung bapak. Beral gelis ku mamah didoakeun hidup cing bagja cing waluya. Mangga neng diciun keningna diciun. Ayo ngalih Rama, ibu ngalih ka palih elinggih, bapak mangga linggih di palih. Bapak ngalih linggih ka palih teh. Ieu teh ramah hidup anu ngajaga, ngadidik, ngasuh, ngabiayakan. Tah ieu teh sirikna suku dijieun sirah, sirah dijieun suku. Tah ieu menjadi bapak hidup teh. Dinten ieu hidup pade ngarumah tangga, suhungkeun barokahna, suhungkeun pidoana, penta hampurana tinu jadi bapak hidup. Gelis kasep geranyang kana janten ramah hidup. Bapak, apunten abdi bapak. Mung tiasa ieu anu dihatur
ngapunten kana jadi bapak, hampura abdi bapak. Abdi teh acan tiasa mulang tarima kana jadi bapak. Ngan nyusahkeun jeung nyusahkeun kana jadi bapak. Hapunten abdi bapak samudaya bapak kan. Lahir cuma kaning batin bapak. Doakeun